لا ما عاد يرعبني ظلم يهددني لا شيء أخسره لا مهما يطول الدرب فالحق معه. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Faslun, ari ieu eta hiji fasal. Syurutus sholati, ari pirang-pirang syarat sahna salat. Syurutus sholati, ari pirang-pirang syarat sahna salat. Samaniyatun eta 8. Samaniyatun eta 8. Taharatul hadasaini, tegasna kahiji suci tina dua hadas. Taharatul hadasaini, tegasna kahiji suci tina dua hadas. Wa taharatu sareng suci anin najasati tina najis. Wa taharatu sareng suci anin najasati tina najis. Najisna anu teu dimakfu. Adapun anu dimakfu mah ya teu jadi masalah. Pisaubi dina pakaian. No dimaksud pakaian teh adalah segala sesuatu yang dikenakan dan yang dibawa meskipun tidak bergerak dengan gerakan kita dan yang nempel kepada kita. Nah itu namanya saub. Jadi lain wae baju, termasuk meureun sarung, peci nya. Lamun ngangge jam tangan eta jam tangan. Mun make gelang, misalkan dompet aya duitna gitu nya. Naon deui eta meureun? Aksesoris lain lah. Eta namina saub termasuk. Sehingga pastikan naon anu kurang dipake, dikenakan, dibawa eta kedah suci tina najis. Wal badani sareng badan. Badan dari mulai ujung rambut sampai kaki ya. Kaki, dampal kaki sampai ujung rambut, mencakup bagian dalamna hidung ya, atau mulut atau mata, sehingga mata ge bagian dalamna ya kedah bersih tina najis. Wal makani sareng tempatna. Tempat salat teh adalah segala sesuatu yang menempel kepada badan kita atau pakaian kita ya. Nu nempel kana badan sareng kana pakaian eta namina makan. Hatosna lamun pas nangtung gatincak, pas diuk ka diukan, pas sujud ka sujudan eta namina makan atau tempat salat. Wa satrul aurati sareng nutupan aurat. Wa satrul aurati sareng nutupan aurat. Wastiqbalul kiblati sareng yang hareup kiblat. Wastiqbalul kiblati sareng yang hareup kiblat. Wastiqbalul kiblati sareng yang hareup kiblat. Wa dukhulul waqti sareng asup waktu. Wa dukhulul waqti sareng asup waktu. Wal ilmu sareng nyaho bermakna yakin. Wal ilmu sareng nyaho atau yakin. Bi fardiyatiha kana farduna salat. Bi fardiyatiha kana farduna salat. Sehingga lamun orang ragu-ragu karena status farduna salat, maka teu sah salatna. Wala ya'taqida sareng yen ulah nekadkeun itu si jalma. Wala ya'taqida sareng yen ulah nekadkeun itu si jalma fardhon kana hiji fardu. Nekadkeun salah satu fardu anu tentu teh ditentukeun ku urang apakah ruku, sujud atau rukun lainnya. Min furudiha dina pirang-pirang farduna salat sunatan kana sunat. Sunatan kana sunat.
sunatan kana sunat. Nu katujuhna ulah nekatkeun farduna salat sebagai sunat, sehingga nu fardu kedah dianggap sebagai fardu. Lamun aya nu fardu ku urang dianggap sebagai sunat, maka teu sah salatna. Ruku naon ruku statusna sunat. Nah, karena teu ngaji teu sah salatna teh. Ya, teu sah salatna. Jadi kedah nyaho kana maon anu fardu naon anu sunat. Kan dina salat teh aya anu fardu disebutna teh rukun, aya anu sunat, apakah sunat abad ataupun sunat hayat. Sehingga kudu apa hiji-hijina. Sehingga lamun orang meyakini fardu sebagai sunat dina salat, maka teu sah salatna. Wajtinabul mubdilati sareng ngajauhan pirang-pirang anu ngabatalkeun. Wajtinabul mubdilati sareng ngajauhan anu pirang-pirang ngabatalkeun. Al ahdasu ari pirang-pirang hadas isnani eta dua. Al ahdasu ari pirang-pirang hadas isnani eta dua asgorun tegasna kahiji hadas leutik wa akbarun sareng asgoru ya tong make tanwin. Asgoru tegasna kahiji hadas leutik wa akbaru sareng hadas gede. Asgoru tegasna kahiji hadas leutik wa akbaru sareng hadas besar. Asgoru akbaru teh namina isim ghairul munsharif tong ditanwinan eta. Ya, segat. Asgoro teh wazan fi'il, asgoro wasfiyah sarta wazan fi'il. Asgoro wa akbaru. Fal asgoro maka ari hadas leutik. Fal asgoro maka ari hadas leutik eta mah perkara aujaba anu ngawajibkeun itu emma al wudu'a kana wudu. Fal asgoro maka ari hadas leutik eta mah perkara aujaba anu ngawajibkeun itu emma al wudu'a kana wudu. Wal akbaru sareng ari hadas gede eta mah perkara aujaba anu ngawajibkeun itu emma al ghusla kana mandi. Al ghusla kana mandi. Al-ghusla kana mandi. Al-auratu ari pirang-pirang aurat eta arbaun opat. Aurat kabagi kana opat. Aurat rajuli ari auratna lalaki mutlakon secara mutlak. Aurat rajuli ari auratna lalaki mutlakon secara mutlak wal amati sareng amat fi sholati dina salat. Lamun lalaki mah mutlak iraha bae, lamun amat mah dikaidan dina salat unggul. Eta mah perkara baina surati antara pusar warukbati sareng lutut. Bagian tubuh antara pusar sareng lutut, buja jeung tuur. Berarti antara bujar jeung tuur kedah ditutup. Nah, termasuk ke dalamnya adalah bujalna ongkoh sareng lututna ongkoh. Eta ge sami kedah ditutup. Lain pas bujal pas lutut, tapi buja jeung lutut tangge sami kedah ditutup. Kahiji terus wa auratul hurrati sareng ari aurat na awewe merdeka. Awewe merdeka teh adalah awewe anu lain statusnya sebagai amat. Jika awewe zaman ayeuna itu hurrah hunggu sadayana. Fi sholati dina salat wa auratul hurrati sareng ari aurat na awewe merdeka. Fi sholati dina salat eta jami'u badaniha sakabeh badanna itu hurrah, seluruh awak termasuk rambut, termasuk dampah suku. Masih wal wajhi salian wajah wal kafaini sarang dua telapak tang leungeun. Masih wal wajhi salian wajah wal kafaini sarang dua dampal leungeun. Kafaini kafain teh ini sarang ini kaf namina. Ieu depan belakang. Nah, itu kaf. Jadi boleh terlihat. Lain ini hunggul. Ayo icuna ina hungkul ieu mah sami ini depan belakang gitu. Iya sampai pergelangan tangan, sehingga pergelangan tangan harus tertutup. Kafain. Nu kadua, nu katilu wa auratul hurrati sareng ari auratna awewe merdeka wal amati sareng amat indal ajanibi nalika jeung lain mahram. Indal ajanibi nalika lain mahram. Ketika bersama dengan yang non mahram.
baik itu mahram sebab nasab, sebab rodoah atau sebab musaharah, non mahramna ghair mahram. Eta jami'ul badani, seluruh badan, sakabeh awak termasuk wajah dan dua telapak tangan, meskipun aman dari fitnah. Coba lamun ningali kana pendapat mu'tamadna Imam Asy-Syafi'i, awewe teh lamun keluar ketika bersama dengan laki-laki yang lain itu seawak-awak ada ditutupan gitu nya. Buni kabeh nya, termasuk wajah, termasuk dampal dengan menurut pendapat yang mu'tamad. Wa inda maharimiha, sareng nalika mahramna itu hurrah. Wa inda maharimiha, sareng nalika mahramna itu hurrah, wan nisa'i, sareng pirang-pirang awewe. Etama perkara baina surati, antara bujal warukbati, sareng lutut. Adapun ketika si perempuan bersama mahramnya, ya, laki-laki yang mahramnya dan perempuan-perempuan yang lain selain wanita kafirah dan muslim yang fasik, muslimah fasikoh, itu antara pusar dan lutut. Itu adalah pembagian orang. Tos sabadana kamari orang tos ngabahas tentang pasal uzurna salat. Kamari uzur teh adalah perkara-perkara anu teu jadi dosa lamun ngahirkeun salat dina waktuna. Salat lohor teh kuduna mah antara jam 12 sampai jam 3 misalkan. Pek teh salat lohor nah jam 4. Itu kan mengakhirkan salat, mengeluarkan salat dari waktunya. Eta dosa-dosa. Kecuali aya uzur, maka henteu dosa. Uzur na ngahirkeun salat ada dua. Yang pertama adalah tidur dengan ketentuan tidurnya sebelum masuk waktu sholat, atau setelah masuk waktu sholat tapi dia ada dugaan kuat akan bangun sebelum waktu sholat berakhir, atau ia memberi wasiat, memberi amanat kepada orang untuk membangunkannya. Lalu yang kedua adalah lupa yang ditimbulkan dari perkara-perkara yang bukan maksiat. Lamun lupa karena perkara maksiat, maka eta dosa wae. Main game, main catur misalkannya, main bola gitu. Perkara-perkara anu melalaikan, itu dosa wae. Ya, contohna kumaha lamun lupa sampai ka henteu dosa tadi termasuk dosa, seperti hal-hal anu bernilai ibadah gitu. Ngaji sampai ke poho waktu sholat itu naon. Nah, itu adalah uzur sholat, sehingga ketika sholat dikerjakan di luar waktunya, akhir sholat itu tidak dosa. Lamun selain eta dosa. Terus ayeuna urang ngabahas tentang syarat sholat. Yang dimaksud dengan syarat sholat di sini adalah syarat sahna. Karena syarat sholat itu kabagi dua, aya syarat wajib, aya syarat sah sholat. Berarti lamun syarat wajib, lamun henteu terpenuhi salah satuna, maka sholat teu wajib. Sholat teu wajib. Lamun syarat sah, lamun henteu terpenuhi syarat salah satuna, maka sholat teu sah. Bedanya antara teu wajib sareng teu sah. Mun teu wajib mah berarti lamun teu sholat teh teu dosa, lamun teu sah mah lamun teu sah mah salat teh teu tuntas, teu sah nya, berarti fasid, rusak atau batal, maka salatna kedah diulangi deui lamun teu sah nya. Syarat wajibna salat dia teh disebutkeun, orang sebatkeun syarat wajibna salat teh eta aya genep. Kahiji kedah Islam, berarti teu wajib salat ka jalma anu kafir. Tapi kafirna kade kafir anu asli. Adapun kafir murtadi dia tetap wajib salat, hanya saja tidak sah salat sebab dia sedang murtad. Nah, tapi salat wajib, sehingga lamun balik deui ka Islam, maka salat anu ditinggalkeun selama ia murtad wajib untuk diqadha. Syarat wajib salat nu kadua adalah balik, sehingga teu wajib salat ka jalma anu can balik. Anu katilu adalah berakal, sehingga teu wajib salat ka jelema anu teu berakal atau anu teu hideng, seperti budak leutik anu can tamyiz teu wajib salat.
usia 2, 3, 4 tahun, 5 tahun teu wajib salat. Anu kaopat adalah suci tina haid sareng nifas. Suci tina haid sareng nifas sehingga teu wajib salat ka awewe anu keur haid, anu keur nifas. Bahkan teu wajib diqodhoan. Kecuali dalam permasalahan datangna haid nifas atau berhentina haid nifas, turuwul mani atau zawalul mani. Lalu anu kalima adalah sampainya dakwah Islam. Berarti lamun anu teu nyampe dakwah Islam ka eta jalma maka teu wajib salat. Ya, mungkin aya hiji wilayah, hiji kelompok jelema anu dakwah Islam tidak sampai ke badannya. Anu kagenep adalah salimul hawashi, selamatnya anggota tubuh fisik. Artinya dia tidak dilahirkan dalam kondisi buta sekaligus tuli. Berarti lamun aya jelema lahirna teh buta sekaligus tuli maka teu wajib salat. Ya, kumaha tuh dan nerima informasi nage kesulitan. Titah maca kololong. Titah ngadangukeun akan budak gitu. Bahkan jelema anu budeg mah sok sapaket sarang bisu. Ya, tunarungu atau tong budeg. Ya, tunarungu, tunanetra. Nah, itu adalah syarat wajibna salat. Kahiji kedah Islam, kedua balig, katilu berakal, kaopat bersih tina haid sareng nifas, kalima sampainya dakwah, anu kagenep adalah selamat anggota tubuh dari cacat, buta sekaligus tuli. Ayeuna syarat sahna salat di dieu cenah syarat sahna salat teh eta aya 8. Naon tah nu 8 teh? Kahiji kedah suci tina 2 hadas. Hadas mana? Kahiji hadas gede, nu kadua hadas leutik. Naon hadas gede teh? Nyaeta setiap hadas anu matak ngawajibkeun kana mandi. Lamun hadas leutik setiap hadas anu ngawajibkeun kana wuzu. Ya, diharap dibahas tentang pembagian hadas. Nu kadua adalah bersih tina najis, naha tina pakaianana, tina badanna, sareng tina tempatna. Tadi nu dimaksud pakaian teh lain hartosna baju hunggulnya. Setiap hal anu ku urang dikenakan, setiap hal anu ku urang dibawa, setiap hal anu nempel kana tubuh urang, maka eta termasuk kana saub. Ya, lamun make peci na berarti kudu bersih tina najis. Lamun make aksesoris gelang, jam tangan, ya, anting misalkan, cincin, itu harus suci dari najis. Dompet, ya, sabuk misalkan. Naon tah celana dalam misalkan. Naon deui meureun? Mun nyanak dompet teh nyanak uang kudu bersih tina najis. Nah, sehingga supaya aman makan orang tak apal eta duit teh bersih atau henteu tina najis kan ada. Da kantong mau dompet saya nama. Besi eta dina duit teh aya najisan kan gitu. Do uang ge termasuk hal anu dibawa kan. Itu harus bersih juga dipastikan. Sehingga lamun pakaian aya najisan, naha nyaho atau teu nyaho maka teu sah salatna. Ya, teu sah salatna. Anu kadua adalah suci tina najis teh adalah badan. Termasuk badan adalah dalam bagian dalam hidung, bagian dalam mulut, bagian dalam mata. Itu harus suci tina najis. Dari mulai ujung rambut sampai ujung kaki, telapak kaki, ini harus suci dari najis. Anu katilu adalah suci tina najis adalah makan, tempat salat. Nyaeta tempat-tempat anu nempel kana badan sareng kana pakaian urang. Lamun najisna teh anu henteu nempel kumaha? Maka eta teu nanaon. Contohna kumaha? Saperti najisna teh aya di hareupeun irung pisan tapi teu keuna ngan kaisep bau nama ka ambu tapi teu nempel. Sah teu salatna? Sah. Hanapun mulut pisan misalkan lamun ngajulkeun letah cigana nepi teh eta sah wae. Ya, atau hanapun dada misalkan teu nanaon haek bae asal ulah keuna kana awak atau kana pakaian urang. Nah, tadi nu dimaksud tempat salat adalah setiap tempat yang ketika berdiri ka tincak, ketika diukan, ketika sujud ka sujudan. Dengan catatan tadi najisna teh anu henteu dimakfu.
Dan najis lamun ditingali dina dima'fu atau henteuna. Dima'fu teh najis, si najis tapi dihampura gitu. Najis tapi dihampura namina dima'fu. Nah, najis jika dilihat dari dima'fu atau henteuna kabagi kana opat. Kahiji najis anu henteu dihampura tina pakaian, teu dihampura tina cai. Ya. Teu dihampura tina pakaian, teu dihampura tina cai. Contohna naon tah loba. Apakah itu najis mughaladzah, mutawassithah atau mukhaffafah. Contohna naon misalkan kotoran, tinja, air kencing itu tidak dima'fu di pakaian dan tidak dima'fu di air. Ti lamun baju teu bisa dipakai ibadah salat, lamun cai teu bisa dipakai bersuci. Anu kadua adalah dima'fu dina baju jeung cai. Tadi makan tadi ma'fu, aya mah dima'fu dihampura nyaeta najis anu henteu katingali ku mata anu normal. Saking leutikna eta najis, eta dima'fu dina cai dina pakaian. Hartosna cai tiasa digunakan untuk bersuci, pakaian tiasa digunakan untuk sholat. Contohna naon tah? Misalkan lamun guru ngaos ti lama nyontohkeun teh adalah tapak kakina lalat. Laleur, ari laleur ulina sok di mana teh? Laleur mah ulina ge dina tempat-tempat anu kotor, nu najis. Dina bangke aya laleur, dina tai aya laleur. Eta laleur lah nya. Meureun lamun laleur eunteup kana tai, eunteup kana bangke, meureun nincakna teh meureun nincak mawa, meureun anu nempel teh. Saking kuleutikna teu katingali, nincak bala-balan dihakan ku urang. Ya. Karena inum cai di caina diinum, karena pakaian misalkan ya pakaiannya dipakai salat kumaha tah statusna lamun najisna teu katingali mah teu jadi masalah eta di ma'fu. Najis teu nya najis ngan di ma'fu dihampura gitu saking leutikna eta najis. Tah bagian nu kadua. Anu katilu adalah najis teh dima'fu dicai henteu dina pakaian. Ya, dima'fu dina cai henteu dina pakaian. Berarti lamun kana cai mah dima'fu tah, lamun dipake salat pakaian henteu. Contohna naon tah? Bangkai hewan anu teu memiliki darah yang mengalir. Maitah allati la dama laha sailun. Darah bangkai hewan anu teu memiliki darah yang mengalir. Contohna kutu. Naon tah kutu? Ya, siraru, simeut. Ya, simeut. Ya, lalat. Simeut mah henteu. Lalat lah, simeut mah bangkaina suci ya. Lalat, semut bukan simut, semut maksudnya. Semut, lalat, kutu misalkan. Siraru kan soalnya rametuk tah. Serangga-serangga kan dia darahnya kan teu ngocor. Lamun dibesat teh mah dibelah kan teu manceur getihna teh. Tah eta bangkai hewan nu kitu. Dina cai mah dima'fu. Hatos lamun cai kapuragan ku bangkai sireum teu naon. Tinggal dipiceun we sireumna bisa diinum bisa. Ya, ma'fu dima'fu. Atau pak cai keur wudu aya bangke naon tah misalkan siraruan teu naon hek bae. Selama tidak berubah we. Jeung jatuhna dengan sendirinya, ari jatuhna ku urang mah nya bermasalah. Nah, lamun kana pakaian eta dima'fu. Kana cai mah dima'fu, lamun kana pakaian berarti lamun pakaian urang aya bangke sireum, aya bangke kutu, aya bangke naon eta siraru misalkan bangke nyamuk dina pakaian teh maka teu sah salatna dan najis. Kadenya hati-hati. Contoh kasus adalah loba siraru anu di masjid lamun musim hujan itu hati-hati. Itu bangkainya tidak di ma'fu lamun dipakai dibawa ke salat. Tah eta nu katilu. Nu kaopat sabalikna ayeuna mah dima'fu dina baju henteu dina cai. Berarti lamun aya dipake salat nempel kana pakaian urang meskipun najis salatna sah da dima'fu. Lamun dina cai mah henteu. Naon tah?
darah anu sedikit, darah saeutik eta mah. Nah, satetes dua tetes itu kan saeutik. Saeutik jeung loba kembali kana adat. Ari sampai ka ieu mah nya loba tuh. Ieu mah saeutik kumaha saeutik? Ya, saeutik yang paling satetes, sagunuk itu kan saeutik. Itu tidak masalah. Ya, pas sholat misalkan bisulna bucat, nah itu naon, atau jerawat bucat, asal bucatna ulah ku urang we. Ya, dipencet mah nya najis. Tadi maaf eta mah. Ieu mah darah. Nah, darah urang atau darah batur. Atau darah nyamuk itu jadi masalah. Ya. Eta dimaafu dina so, lamun dina cai eta bermasalah meskipun saeutik. Paham ya? Jadi najis lamun ditingali dimaafu atau henteu kabagi kana opat. Tos tah pakaian tubuh sareng tempat salat teh kedah suci tina najis. Anu katilu syarat sahna salat teh adalah kedah nutupan aurat dengan jirim tohirin yamna'u ru'yati launil basyarah. Dengan jirim, berarti jirim teh kedah aya benda anu nampak, sehingga lamun katutupna teh berupa bayangan, ya ku bayangan seperti sholat di tempat anu poek bari bubulucunan sah teu henteu da eta mah sanes ku jirim, tapi ku bayangan hungkul ku poek. Yamna'u ru'yati launil basyarah, nu kadua menghalangi kana terlihatna warna kulit. Berarti lamun berpakaian mah tapi transparan. Nah, itu sah teu? Henteu. Jadi nutupan aurat teh kahiji kedah ku jirim anu bahkan ngurungkan awak. Sehingga lamun aya ku jirimna mah tapi dina tenda kumaha tenda? Tenda dipake teu kurang. Henteu eta mah teu sah salatna. Ku tenda misalkan atau dina liang salatna teu katingali ku batur ngan dina liang teu sah. Ieu mah kedah dikenakan dipake. Ya, dipakai teh kedah berupa jirim, aya bendaan. Terus nutupi karena warna kulit, sehingga lamun make pakaian tapi warna kulitnya katingali keneh eta belum menutupi aurat, belum termasuk kriteria yang menutupi aurat. Contohna naon tah? Make baju tina plastik transparan. Nah, itu bermasalah. Ya. Berarti lamun ipis eta teh masalah ipis ge, asal nutupan we kana warna kulit unggul. Karesek make anu hideung teu naon. Make karesek hidung itu dibulitkeun hek bae teu naon, asal nutupan aurat mun teu aya mah. Nah, lamun anu transparan sehingga warna kulit masih katingali meskipun kandel eta teu sah. Kedah diulangi deui teu sah. Karena syaratna anu nutup aurat teh kahiji kedah berupa jirim anu dikenakan, anu kedua adalah menghalangi pandangan dari melihat warna kulit. Nah, itu adalah aurat. Batasannya lamun lalaki mah ya, lamun lalaki wal wajib satruha min a'la wajana wajawanib, dari atas dan pinggir lalaki. Atas yang pinggir. Adapun bawah terjadi masalah. Lalaki ya di luhur. Berarti lamun misalkan aurat orang katingali ketika posisi di luhur dah eta teu sah salat. Cenah kumaha pakaian orang teh berbentuk segi opat misalkan. Sehingga lamun aya jelema di luhur bakal katingali tah si udina teh misalkan katingali atau bujalna katingali, maka teu sah. Ieu kedah katutup dari luar, dari samping digigir depan belakang kiri kanan, sehingga lamun pakaian orang melenge misalkan kancingna teh datang make jeroan deui teh make kaos dalam, make kancing teh molongo katingali tah bujalna teh teu sah salatna ya, teu sah. Sehingga bagi laki-laki itu wajib ditutup adalah bagian atas dan bagian samping. Adapun bagian bawah terjadi masalah. Sehingga lamun misalkan dikira-kira aya jelema aya di handap salat orang make sarung ya, teu make calana deui sah salatna teu nanaon. Teu nanaon hek bae. Tah lamun awewe mah seluruhna. Jadi atas, samping jeung bawah, sehingga dampal suku kedah katutup. Ya, katutupan.
baik itu pas sujud itunya komo kade pas sujud gitu bahkan kedah ngeyepek lah gitu ya sehingga nutup pada suku. Nah, sehingga karena dari bawah itu tidak dihampura gitu sehingga lamun awewe misalkan make mukena anu sapotong kan aya imkan celah yang terlihat gitu nya lamun pas ruku bari jero nate teu make baju deui ya teu make baju deui gitu sehingga lamun pas ruku lamun aya jelema di handap teh pasti katingali tah misalkan leungeun atau dadana maka teu sah salatna kan lamun hayang aman mah make mukena anu ngageblus langsung blus aman eta mah atau make mukena sapotong tapi di dalamna kedah aya tambahan pakaian besi di handap pas orang ruku teh imkan katingali maka teu sah ke salatna eta dina masalah nutup aurat. Lalu syarat anu kaopatna adalah kedah yang harup ka kiblat lamun deket kedah dugaan lamun jauh lamun deket cukup kudugaan kuat orang teh tos yang harup ka kiblat lamun deket kedah yakin yang harup ke arah kiblat naon tah lanu disangharapkeuna lamun keur nangtung ku dada keur diuk ku dada sehingga lamun misalkan ku wajah eta teu jadi syarat ku dada sehingga lamun wajah ngaliuk teu naon bae buak lieu kieu keur salat teu batal ngan makruh hungkul da yang wajib dihadapkan dada sehingga lamun dada mengkol di kiblat pas salat batal salat atau teu yang hareup ka kiblatnya jelas teu sah salatna sehingga tadi nu loba kejadian teh adalah ketika salat pas salam kan tadi akhir salatnya naon teh salamnya salam nu kasabaraha nu pertama salam pertama itu kan tahallulna salat sehingga lamun ayeuna orang mengkol heula dada ka kiblat salam can geus maka teu sah salatna batal as-salatu karek as-sala tungtung salam kan kumna mim teh as-sala karek ieu dada geus mengkol batal salatna kadenya eta loba kejadian gitu sehingga aman nama lamun lamun nek salam bari mengkol kieu ngalirik saya nama salam heula assalamualaikum warahmatullah sampai ngalirik assalamualaikum warahmatullah gitu dada kedah disangharupkeun dari awal takbir sampai akhir salam dada lamun keur nangtung atau keur diuk adapun wajah itu tidak mengapa. Lamun keur ruku jeung sujud adalah bagian tubuh anu terbesar seperti 2/3 bagian tubuh. Itu berarti di ieu tah ti samet ieu tah badan perut ke atas itu ke kiblat. Lamun keur ruku sareng keur sujud eta kiblat. Terus anu kalimana syarat sahna salat adalah kedah tos masuk waktu salat sehingga teu sah lamun urang salat dina samemeh waktuna ya samemeh waktuna ya jeung eta teh kedah yakin atau don dugaan kuat kan aya waham aya syak aya dhon aya yakin atau ilmu tah minimalna masuk waktu salat teh kedah kuzon atau yakin dan harus sesuai. Berarti lamun ayeuna orang yakin hungkul tapi ternyata kenyataanna can asup waktu salat maka teu sah salatna. Misalkan salat lohor teh jam 12 orang teh teu mawa jam ningali matahari da keur mendung ieu kumaha ya cigana ya dugaan kuat ayeuna geus lohor karek dugaan kuat hungkul dah salat we lohor efek teh karek jam 11 nyatana mah maka teu sah salatna. Atau orang teh salat tapi ragu ieu teh asup can salat we efek teh bener geus jam 1 tah geus asup waktu lohor teu sah oge salatna ya selain kedah bener waktu sesuai waktuna oge kedah aya don atau yakin geus asup waktu salat sehingga lamun ragu-ragu kana asup waktu salat meskipun nyaan bener teh mah geus asup waktu teu sah salatna. Eta syarat anu ka 5
kalima kagenep. Kalima anu kagenepna adalah nyaho yakin kana farduna salat. Sehingga lamun orang ragu-ragu ieu teh salat teh fardu atau sunat, maka teu sah salat. Anu katujuna adalah tidak menganggap farduna salat sebagai sunat. Sehingga lamun anu fardu tertentu seperti ruku dianggap sebagai sunat, teu sah salatna. Atau sujud dianggap sebagai sunat, maka teu sah salatna. Adapun lamun teu ditangtukeun mah eta sah wae salatna. Contohna kumaha tah? Dina salat teh aya nu fardu, aya anu sunat, tapi teu ditentukeun nu mana-mana. Fardu aya sunat, tah eta sah-sah wae eta mah. Teu jadi masalah. Nu teu meunang mah lamun urang nentukeun sujud teh adalah sunat, kan fardu tah. Teu sah salatna. Nah, itu anu ka-7. Anu ka-8 adalah menjauhi hal-hal yang membatalkan salat. Seperti diantaranya adalah memperpanjang rukun qashir secara sengaja. Rukun qashir dina salat aya 2. Kahiji adalah i'tidal, nu kadua adalah duduk antara 2 sujud. Wayahna lamun duduk antara 2 sujud sareng i'tidal mah tong lila teuing. Tong lila teuing ulah. Lamun lila teuing komo bari nyaho ngahaja maka batal salat. Nah, masih banyak hal-hal yang membatalkan salat, nanti kita bahas di pembahasannya. Tambahan tentang hadas. Tadi hadas teh kabagi duanya, aya hadas leutik, aya hadas gede. Hadas leutik jeung hadas gede. Hadas leutik adalah hadas anu ngawajibkeun kana wudu, penyebabna aya 4. Kahiji naon teh? Kahiji keluar sesuatu tina kubul sareng dubur selain sperma. Nu kadua hilang kesadaran kecuali dengan tidur anu sambil duduk anu merapatkan pantatna kana lantai. Anu katilu sentuhan kulit awewe lalaki. Anu 2 nantos gede teu aya ikatan mahram bari teu aya anu ngahalangan. Anu kaopat nyentuh kubul dubur jelema ku telapak tangan bagian dalam atau jari-jari bagian dalam. Eta adalah 4 hal anu jadi sebab hadas leutik, penyebab hadas leutik atau ngabatalkeun wudu. Nah, hadas leutik eta ngawajibkeun kana wudu, hadas gede ngawajibkeun kana mandi. Hadas gede sabaraha? Aya 6. Kahiji keluar sperma. Nu kadua hubungan badan suami dan istri atau laki-laki dan perempuan. Nu katilu haid, 4 nifas, 5 melahirkan, 6 meninggal. Nah, meskipun ada lagi ulama membagi hadas itu kabagi 3 sesuai dengan berat jeung henteuna nu diharamkeunana. Aya hadas asgor. Tadi penyebabna aya 2, aya 4. Hadas asgor nu diharamkeunna oge aya 4. Salat, haram tawaf, nyabak mushaf, mawa mushaf. Nu kadua aya hadas ausat. Nah, hadas ausat penyebabna adalah junub. Junub teh sebabna 2. Kahiji naon? Keluar sperma. Kadua adalah hubungan badan. Eta junub. Siga junub masukna kana kategori hadas menengah. Nu diharamkeun ngan 6. Nu 4 tadi ditambah 2 nyata maca Quran sareng diam di masjid. Terus aya hadas akbar ieu mah gede. Nah, nyata disebabkan ku haid sareng nifas. Eta mah hadas akbar mah nu diharamkeun teh tadi di 10. Nah, sehingga hadasnya aya ulama anu ngabagi kana 2, hadas leutik, hadas gede, sehingga junub masuk kana hadas nu gede. Aya oge ulama nu ngabagi hadas 3, kahiji hadas asgor, kadua ausat, nyata junub dia. Anu katilu adalah hadas akbar karena haid dan nifas. Terus ke pembagian aurat. Aurat teh kabagi kana 4. Kahiji auratna lalaki mutlak di mana wae keur naon bae nek di salat atau luar salat, dan amat di dalam salat saja antara pusar dan lutut. Pusar jeung lutut nage sami kedah katutup. Lalaki salat make kolor hunggul sah teu salatna sah. Asal pusarna katutup, lututna oge ka tutup sah. Lalaki ka pasar make unggul kumaha teu nanaon. Ya mutlak lagi haik bae. Lamun kanu kadua auratna awewe merdeka dina salat adalah seluruh badan selain wajah dan 2 telapak tangan. Wajah teh nu mana teh? Wajah teh nyata dari tempat tumbuhnya rambut sampai dagu. Ya bertemunya 2 tulang rahang. Kita
eta wajah. Berarti lamun di bawah dagu eta lain wajah. Sehingga lamun nyimpen mukena hanapeun dagu ieu teh aya orat anu kabuka teu katutup sah teu salatna teu sah. Takan daguna kedah katutup bayan. Telinga termasuk. Nah, nu boleh katingali dina salat adalah wajah dan telapak tangan. Dalam dan luar. Luar dalam. Sakit sampai pergelangan tangan ieu teh. Sehingga pergelangan tangan kedah tutup. Sehingga lamun ayeuna make baju panjang tapi teu make manset katingali kita. Pas takbir teh kieu, sah teu salatna. Henteu ya katingali sakit. Ya. Sehingga lamun awewe yang aman hek bae make baju panjang tapi ieuna anu rapet kieu teh. Atau make dalaman deui manset deui disebutna teh. Eta teu naon hek bae. Ada orat nama lamun pas salat mah wajah kecuali wajah dan telapak tangan boleh terlihat pada waktu sholat. Lalu auratna awe merdeka jeung amat ketika bersama dengan laki-laki non mahram adalah seluruh badan, tak terkecuali termasuk wajah dan telapak tangan menurut pendapat yang mu'tamad. Meskipun nanti ada pendapat yang memperbolehkan wajah dan telapak tangan termasuk pada waktu ini, saat ini ketika banyak perempuan yang berinteraksi di luaran. Asal aman tina fitnah sareng tidak berhias, itu boleh. Ayeuna kumaha lamun di wajahna misalkan dibuka tapi make upna sampai ke glowing ya ulah eta. Ulah tabarruj disebutna. Tabarruj. Hek bae awewe ber make up ngan keur salakina hungkul. Ieu mah kan dibalik awewe teh. Make up teh lamun kaluar di imah, aya di jero imah mah radut-radutan boro-boro di make up gitu nya. Make dasker geus karohok kan gitu. Ya. Boleh bermake up silakan, hanya saja untuk suami. Lain keur tukang ojek, lain keur anu undangan lain. Nu kaopat adalah auratna perempuan ketika bersama mahram dan perempuan-perempuan yang lain adalah antara pusar dan lutut. Sehingga perempuan dengan komunitas perempuan lain itu boleh hanya sebatas memakai kolor hungkul atau naon. Ya, di atas pusar itu boleh dan naon. 8 syarat sahna salat. Kaji naon tadi? Suci tina hadas. Nu kadua suci tina najis pakaian, tubuh, sareng tempat. Nu katilu kedah nutup aurat. Nu kaopat yang hareup ka kiblat. Nu kalima tos masuk waktu salat. Nu kagenep nyaho kana farduna salat atau yakin meyakini kefarduan salat. Anu katujuh tidak boleh menganggap satu rukun tertentu sebagai sunat. Anu katujuh adalah kadalapan adalah menjauhi hal-hal yang membatalkan salat. Allahu a'lam. Fana bima alamdana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi fakihna wa fakih ahlana wa qarabatilana fidinina bita'alumin tawassalna bita'limin antar Rizqanal wasi'ah wa anta rizqanal amanah ko pangaosan abdi tawasul rokan mugi Gusti ngarizkian mana subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.